Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe dulu channelnya, dan nyalakan lonceng notifikasi, agar tidak ketinggalan update video islami terbaru, dari channel Termometer Islam. Terima kasih sudah berkunjung, semoga sehat selalu. Di Indonesia, khususnya di Jawa Barat, khususnya di Pulau Jawa, lamun eueuh para wali sanga, masya Allah. Anu baheula nu ngamimitian nyeun pondok pesantren teh Sunan Rahmat, Ampel, diteruskeun ka dieu pondok pesantren ku para wali-wali Allah, teu kaluar tina kasalapanana. Kula inget bae ka almarhum Gus Dur, sakitunya na apeng-apengan hirup ke mancanagara, ke mana-mana, tetap baik ketika nyinggung tentang ilmu kewalian, cek manehanana pesantren jangan dimodernkan, nanti yang modern akan jadi mudirun. Gus Dur ngomong gitu, loba jasa saksi datang, bahkan dibukukan. Gitulah seorang pujangga anu nyarita, nu nyahun nyana kadar keistimewaan pondok pesantren. Aang Sadili almarhum Ciberem nyana nyarita, andaikan santri berani tampil di panggung nasional jadi menteri, misalnya jadi menteri agama, menteri dan lain sebagainya, ieu kabeh ge eleh. Sebenarnya pendidikan agama mah ku santri segala rupa aya di santri. Dimimiti amil jurumia sorot, santri mah geus di luar kepala, datang ka poho deui. Alpiyah matek johar maknun geus kabeh di luar kepalanya nama geus. Poho pikih mah geus unggal poe paslun deui tambihun deui. Pokona geus santri mah ieu Aang Sadili andai kata berani jeung menguasai bahasa, moal aya tanding santri mah tentang ilmiahna. Aang Sadili nu nyarita lain dalagaan Pak. Jadi bener-bener kumanehanan geus dijajaki heuh naonan nu sejen mah hanya keberanian nu eueuh. Di antara keistimewaan santri kebebasan merdeka. Eueuh patula patali kos wali. Santri mah kos wali, masak jam sabaraha bae. Batur jam 2 hees jangan memasak. Eueuh suluh sendal babaturana pake suluh. Bebas yang luar biasa santri mah geus. Teu boga beas nu mana bae pokona mah geus. Eueuh lauk atuh empang guru dipancing. Ieu keistimewaan santri mah. Nu mantak ayah Banjar almarhum di ditu geus kedalnya nu macak ayah, wahai para santri, naon nu aya kaboga ayah kalapa, buah, segala rupa rambutan termasuk lauk, geus pokona mah ka santri halal, mun balik teu kudu mentah halalna ka ayah, dihalalkeun geus ku ayah mah. Mantak mabruk elmuna. Muridna Ki Suhaimi ngejegur di ditu, Cikole ngejegur di dieu dan lain sebagainya, hampir ayah Banjar kabeh lantaran ikhlas. Ayah mah bebas jasa, masya Allah. Nah iya bebas merdeka kehidupan santri mah luar biasa. Eueuh patula patalina naon nya nama mantak eueuh pendidikan sugan salat tahajud berjamaah cara di pondok pesantren modern. Eueuh jeung can manggih kitabna. Can manggih tajakeun ka Kidaud sugan aya itu berjamaah tahajud tipe 3 eueuh. Eueuh urang macaan kitab mamana ge kunaon di pondok pesantren modern aya tahajud berjamaah. Jieun deui coba kitabna ka dieu ku aing dibaca. Kayaknya bener apa henteu sia ngadalilna. Kunaon di pondok pesantren modern tahajud berjamaah, tapi kajeun eta nyana mah pendidikan sabodo nyana tahajud diberjamaahkeun. Balik boro-boro tahajud salat nu 5 jam teu. Tapi pondok pesantren salafi kurang pati ibadah. Di pondokna luca leceh. Bangun teu mireung teu dibaca kitab tapi ngalaksanakeun henteu. Ieu santri bebas, tapi begitu datang ka imahna boho jadi abuya. Santri istimewa. Moal aya tanding santri mah geus. Ketika datang ka imah diperlukeun ku masyarakat, aya nu paeh nu mandian, siap aing. Nu ngagali kuburan, aing siap. Ngimaman aing siap, protokol siap, ceramah siap, kakori-kori datang ke Parargat cek Haji Jaya mah siapa ya? Pantang mundur santri mah. Aing geus dikebong, aing geus di mana mah aing salah bener-bener ya. Ngalamun nya lagi. Nah iyalah santri. Jadi kula ngupas masalah kehidupan santri sadunia santri salaf kieu. Lain di Indonesia bae. Cuman ingat salapi kuari keur digempur di dunia.
sebab hiji-hijina pendidikan salaf, Islam ortodok, Islam torikoh anu Amerika bener-bener nguntit ningali nu bergerak di Irak adalah salafi, nu kuari di Palestina adalah salafi, di Suriah adalah salafi, di berbagai negara nu kuat kamari ieu di Mekah Sayyid Maliki salafi, nu kuari dilanjutkan ke putrana salafi, di Mesir anu nentang ka Mursi dan lain sebagainya adalah salafi. Begitu ningali di Indonesia sangat kuat nu paling ditinggali ku Amerika Banten, terus terang lain lalaga saat ieu adalah Banten salafi. Maka lamun digempur santrina, digempur kiai jeung ustadna, bahaya cek Amerika, cilaka. Maka dipaksa Jokowi harus menang, lain lalagaan kulang tanpa aya ekstrim, serius nu nyaho orang-orang tertentu. Kamari aya kiai di Bondowoso termasuk di Jawa Timur dongeng akur kakarak 2 poe datang ka dieu naik pesawat ka imah kula langsung ngobrol sarua. Nah digempur kiaina cilaka. Maka dalam penggempuran ini satu-satunya Wahabi dan Syiah harus dikembangkan di Indonesia, terutama di Banten. Carana kumaha? Carana engke sekolah-sekolah bakal nu setengah pinter ge dikirim ke Arab dijadikan non siswa Arab, dikirim ke Iran dijadikan siswa Iran, atau dikirim biayana ke Indonesia dibere beasiswa. Bakalna ieu mah triliunan rupiah nu turun ti Saudi Arabia jeung ti Iran, bakalna triliunan rupiah melalui kedutaan Saudi Arabia jeung kedutaan Iran. Jelas ieu mah geus lain 50-60% deh 100% lain lalagaan untuk menggempur salafi. Ieu bakalna engke kok Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensyiahkan dan mengwahabikan Banten terutama, khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan jangka waktu 10 tahun nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah. Sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep salafi mah deuk kumaha ge ngalawan mah anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi. Ieu adalah pondok pesantren salafi nu paling loba ternyata Banten dibanding Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Banten ka dieu ternyata paling loba pondok salafi Banten. Cek ulama salah nganilai, meureun nyana nganilaina asal aya pondok bae nyaho aya santriannya asal aya pondok oh ieu salafi, asal aya pondok oh ieu salafi, padahal santrina mah eueuh. Jadi berarti nyana ge min jumlati minal katipin sebenarnya, katipu nyana ge. Tapi lain gitu, Amerika teu sembarangan, lain leutik nyana, lain bodoh, istimewa dalam penelitian anu luar biasa. Perlu dicatat dan digarisbawahi, itulah salah satu keberhasilan Amerika anu mengangkat Jokowi, ialah nu bakal mengkristenisasikan melalui wahabinisasi jeung Syiah. Engke bakal karasa triliunan rupiah bakal. Kamari aya kiai 2 memehna saminggu datang di kiai di Jawa Timur jeung aya di sababaraha kiai nu datang ka kula bagaimana kita ke depan. Cucu daripada Kiai Khalil Bangkalan ilu mingguan kemudian ngobrol nyana nyaritakeun bagaimana kiai ke depan. Rencana ini kan sudah jelas akan dibuka besar-besaran. Kula tetep ngajawab bari seri tenang cekul padahal hati ente tenang keur beuting eta saksi tenang. Kenapa sih Pak Kiai tenang am? Enggak usah takut, kita punya sejarah. Muhammadiyah mewahabikan Indonesia tidak berhasil. Persis untuk mewahabikan Indonesia ngan utek-utekan di Garut yang di Bandung bae. Sakitu bae Bandung Garut geus sakitu. Geh, lah sabaraha persen? Lumpat ka dieu aya Persis kuari di dieu di Cisoka. Aya Muhammadiyah di Cisoka, tetep bae moal bisa. Ieu tolak ukur teu bisa berkembang Muhammadiyah. Menes kurang kumaha leuwih awal. Tangerang di dieu
di Jati Gintung kurang kumaha batur can boga sakola nyana geus boga sakola malah guru-guruna wari ngaraji ka Cilook jadi NU. Cek ulah tenang Kiai bagaimana tenangnya di urang aya wali songo wali teu maot nu mantak santri zarah ka ditu bari tilok puasa ge dan penting zarah bae nyana hayang seperti Tajikistan, hayang seperti Uzbekistan, hayang seperti Afghanistan. Di Uzbekistan didinya aya kuburan An-Naqsabandi, Syihabuddin An-Naqsabandi, Bahauddin An-Naqsabandi, Alauddin An-Naqsabandi kuburana di Tajikistan. Eta di ditu 100% umatna Islam, wargana Islam 100%, tapi eueuh nu salat hiji-hiji aja, eueuh masjid hiji-hiji aja. Ketika liwat ka kuburan Syekh Bahauddin An-Naqsabandi ngan syukur kieu doa, hormat nyekel ka dieu berangkat deh, hormat nyekel ka dieu berangkat salat tanya kitu keneh ka Imam Bukhari. Ketika ziarah ke Imam Bukhari urang sholat didinya temenan kula nanya sejarahna kunaon sampai nu sholat didinya baheula jajahan Uni Soviet ketika aya nu sholat tembak, ketika anu sholat tembak bahkan pondok pesantren diberondong ditembak paraeh kabeh sampai ayeuna eueuh nu berani sholat didinya dibuka lebar-lebar ku ari besideuk ziarah ka ditu nyana sangat senang tapi hiji cak nyana ulah sholat jarah mah bacaan los baca Quran los duk sahayuna tapi sholat ulah kunaon sebab masih keneh rawan penembakan bagi nu sholat. Masya Allah ketika neuleuh di Indonesia ya Allah deuk sholat bae ge los di Indonesia mah aya nu teureun-eureun sholat bae datang ka ieu na baratus oh masalah di Indonesia mah ieu keistimewaan Indonesia nu mantap kamari datang tamu orang Palestina nyana ka Indonesia ka imah kula kemudian ngobrol cak yana Indonesia mah surga leuk kumaha ge ya Allah ya Rabbi bulan ieu geus aya deui orang Palestina datang ka imah kula ge kaget aya tamu orang Palestina nyaritakeun tentang surga Indonesia leuk kumaha ge kula kunjungan ka Yordan hese salat di Yordan teu ngadenge azan di Yordan. Mesir sakitu luar biasa disebut Mesir kuno Masya Allah kotor anu luar biasa teu ngadenge suara azan masjid dikunci lain waktu nama urang dek ziarah ke kuburan Ki Bilal teu meunang sedangkan kuburanana aya di juru masjid masjidna dikunci ke dibuka zuhur saat eta kami datang jam 8 maksudna bari ziarah bari salat duha teu meunang cek cenah ke bae zuhur karak dibuka masjid aya waktu-waktuna di Indonesia nu nganjang balik nganjang di masjid bae pokona dicaringin di dieu santri bupakna di masjid bae ai salat mah teu can puguh nya lagi sarua nu jelas di masjid bebas. Nah inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satu perlu digarisbawahi bahwa serangan pertama ke Indonesia khususnya Pulau Jawa khusus adalah Banten ialah tentang Syiah jeung tentang Wahabi melalui Saudi Arabia jeung melalui Iran. Ulah kaget engke lamun Iran nyuguhkeun mubalig anu gratis, nyuguhkeun kori nu gratis, bahkan disumbang dan lain sebagainya, menyusup terus terutama melalui pendidikan formal heula selama 10 tahun melalui pendidikan SMA, kemudian ka ditu kuliah diharapkan 10 tahun geus manehanana ngabogaan kadar-kadar Syiah jeung kadar Wahabi anu memang etalah dicekel ku Amerika. Iyalah nu perlu digarisbawahi, hati-hati ieu Syiah. Tetapi kula tetap ngajawab, enggak usah bingung di urang aya wali sana, wali tidak mati senajan kukumaha ge nyana nu bergerak. Urang lamun eueuh wali di Banten wallahu a'lam